Kelelempangan dina pelebah parapatan di ditu dina caket sasak sumuhun aya istri nangis caket sasak rawayan ta eta nangis ngabangingit eta istri teh ari kakasihna teh si Tiragen dulu itu. Lajeng nah ku kaula ditaro sekeng Nyai kunaon nangis nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teludeung kaula teh diusir ku salaki duh aya nu luas kitu bari sari nuul jelema geulis luas aduh eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak tedang dan bari cirik gelis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we ayah hati salamualaikum kupul bayu wak wakil jengareng luas anu ngusirna jawab ada mengop aduh Tah, ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuhungkeun we ku kaula Nyai kersa bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga mangga papa beki we tarik beki tarik beki jodohkeun abdi beki tarik bebe gelis pisan ye awewe nya oh dijualna teh ka dieu imah teh jeung tanahna heuh akeun bae dahakna nu bapa tong digugatkeun bae anu teh tau ge de ka atoh we da ka pamilih keneh ku dewek nah pada teh si etehna kade sileng ulah aya hate seutik oge bisi dosa heuh nyaan bogoh pisan euing kayaknya ieu ulah teh ulah teh euy ulah teh ulah diomongkeun kade ulah ngarungal da abdi geus acan gaduh bojo neng atuh kalaresan tuh percaya tuh anjir anjir lanjut sila ieu nepi ka kitu ta tapi aisyah mun syukur merong teh kade akan terusan ulah leuwih ulah leuwih 3 menit euy merong teh ayeuna teh pecel urang jeung Garwa Arjuna Dewi Subadra Tedamang Wales anu kiwari Arjuna paranto sumping kawuwuh Semar Badranaya mulih ti nagara Dwarwati namut pilanongeun nyaeta Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar duh leres itu kayaanan di Madukara Nyai Sri Kani geningan paranto sumping aduh bagia kaula nu mangga mangga
kemet geng sadaya dibikin lain hakna. Subadra pojo akang gelis, ya akang dongkap di negara Tuarwati parantos hasil namut kemang cangkok Wijaya Kusumah kange pilanonge Sri Kani sadaya-daya kaulanun engal atulanong kena kanipati akang Semar iya nun maka dibikin mulain hakna mengurang liwisan tadianu sang umum kapan semaka pihatul nun mungkul kakang Semar tingali kaayaan ajek Subadra dugi kakiena tedamangna kaulanu mudah-mudahan we atunun ayeuna mah tiasa damang margi da parantos di pasihan namut ti kebang cangkok mudah-mudahan dalika mangga nah yang penting inget ka inung silaing anu mangkuk di lemur deuleuh tos waktu meh tos rami we aya di puseur hayang rupina ku sok maka aturan sakala rajang ukeran petik kedamamu mulia tangto serunan tangto tapi niat kedah cepat ku kokoda ulah hebat pajae miraman ulah hebat pajae miraman I'm
stiker sayang Widi. Wis kena dihin pina stiker sayang Widi. Sayang Widi. Kumaha wae atuh geningan kalah langkung parah kaula nu. Aya anak. Nah, panyawa teh nun. Ya mudah-mudahan wae atuh ku ayana di pasihan namut. Ieu kemang aya dina penang tayungan Gusti nu kagungan Kakang Semar. Mudah-mudahan dupi pun anak kamarana si Sepo Sidawala nu. Anu mawi si Cepot Sidawala teh ku kaula diutus ka Melajang Tengah ngawartosan Gatot Kaca da kaula teh keung. Oh, acan kadari ieu acan Kakang Semar. Dah engga kaula nun lanongan ieu Cek Subadra Kang Kulak sok sanajan ieu syariatna kembang dek diungkulkeun ti malang. Tapi teu leupas nutur galur. Urang sami ngadua namprakeun panangan kiwa kalayan tengen merdih kana asihna Gusti menta kana murahanna nu kagungan ti malang. Da sagala rupi ge anjeunna nu kagunganna anjeunna anu kagungan sagala rupa perkara sagala urusan. Timbalan. Mangga. Syariatan kembang. Mudah-mudahan we atuh Nyai. Ieu kembang Cangkok Wijaya Kusumah, kembang Cangkok Wijaya Mawar. Waras tumakaning jati. Jati tumakaning waras waluya. Kembang Cangkok Wijaya Kusumah. Kembang Cangkok Wijaya Mawar. Wir, malam tumraping api. Yengeh, saciduh metu sakecap nyata. Syariatna ieu Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Dewi Subadra, damang teu sakara-kara. Noda mangahaturkeun semah sungkem ka kunjung panjenengan Raka Dipati. Nuhun Yai. Nuhun geuning eta. Naon ayeuna nu karasa Nyai? Aya kaula nu mung kantun leuleusna bae. Geuning Sri Kani kaula nu. Aduh, tobat teuing kaceuk. Nuhun damang. Wayahna ulah waka. Dahar anu heuras-heuras. Ngabubur we. Sae kaula nu. Kalayan gara lap ulah ku citiis. Disepon. Dikompres we kula. Bener. Atuh teu pina da melaceuk mangalebeh. Kang Semar bagja nu taya papadana kaula wayana Subadra pun bojo parantos sehat sabahara bahari. Amuing geus sabara poe Kakang Semar teh nya aya di pusir dayeuh Madukara upami teu lepat mah parantos 12 dinten tuh geuni salaras nama kitu dan sawang suna ti nagara Duarwati teh sajajalan si Bambri teh gegebegan sen pun bojo nah da indung barudak katinggal wae kabayang wae wakulan bade mios teh 12 dinten kalangkung teu dibekelan ku si Bambri teh jo lewes wae
Nanaon sok poteng ke disrikani timalan mangga ah. Kena kadunungan istri ucumun sumur kena melalui da kitu geuning tiba heula oge ari uak mah heeh kitu minta gaji teh sok kadunungan istri we tara langsung ngalai dunungan pamegat ayo ua buka hutang tetara dipotong beda aja dunungan istri beda aja dunungan istri ayo dipotong sok kepadaan gitu tak dunungan istri mana degler tak kukituna atu jisim abdi tesen hapun tene dak damang parantos panginten bade wangsul nun ke atukang isuk mun mah pan ke meureun sore teh urang sami syukuran heula we ka nu maha agung kumaha da yeuh indung barudak seung jojorelatan wae sapraptanipun Raden Gatotkaca Astra Jingadawala malihana nyanak trik pangindra jala bangsa orai sampurasun peman eh takang semar kulan itu gening Gatotkaca bulu doning baru udah datang ya semohon wang pihatur nuhun kasep saha nu ngabejaan ka itu Astra Jingga sareng Dawala syukur bagja kumbayangan parantos damang bibi cikeneh mang teh ngungkulkeun Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar kengeng namuti wahidep ti nagara Duarwati dawuh kumaha sehat kasep aduh nuhun paman nuhun bibi Subadra damang deui parantos sae deui teu sakara-karani ngapunten wae naon putra teh di jalan penak sareng bangsa orai bangsa orai dau maksudna eta bangsa orai teh saurna teh bade males pati ka putra Gatotkaca nanging cara nateh lemes bade maling heula Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar kagungan ua Batara cenah mah bade ngala apesna Pandawa saturunan upami Kemang teu tiasa kapaling saurna teh moal beunang apesna Pandawa kitu saurna bangsa orai dauh beunang atawa katewak parantos mana ayeuna ot Nun, dihut. Asyup si asyup. Waduh. Jangkrogan kadunungan kayaknya. Ya lah, siya kulitnya aku yang pakai bubur. Pakai bubur, pakai sarung tangan, Kang. Tinggal ikut nih. Tiba hula, aing dah yang ditinik. Ayo namun nang orai. Ini. Waduh. Semah kapi hatur kan nuhun pot pak damang pak bejejang syukur kumaha nyanak oleh-oleh di negara Duarwati ayah yang kersilaing nuhun pak naon pak cucuk gelung remah itu nama iya iya kulan daek syah diberi kone terhara rayang cuy aduh semah kapi hatur agan nuhun Dawala pak syukur jang selamat di jalan selamat bapak kumaha mejeh jang
Iya juragan anompa nyanak iya iya penak sarang iya iya gan sarang roai orai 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 itu dawala nah siya teh karena bener iya teh orai naon cepot duka orai bungka duka orai naon kata napi orai syamsa sanca syamsa nya anakna teh ora Syamsa teh panorai kinoy. Coba hudang. Duh. Buat di mana eta diuk? Sadaya-daya nuhun. Oh ieu uluh muni sagede kieu dulu orai. Ya, naga we kitu cing budaya leungeunan geuning. Aya tilu jaketeun manjigana. Dola. Nya jual ke tukang peking. Oh, ini ada banar jaket. Oh, cek dek, oke. Okay. Aduh. Saha ngaran mane? Gun. Kaulah teh. Upami di persanten mah. Naga sakti sih. Atanapi disebat Lodrapati. Lodrapati leres di mana duh hapunten e kaula teh moal tiasa nyangemkeun di mana na sami we sareng ngabukar bae rahasia nagara kaula ngan anu penting mah kaula teh sasat bade rumaos e kaula teh bade ngiwat kemang cangkok kagungan Gusti Kresna kitu meuli ai alesan dek maling kemang Raja Kaula palaingala apesna Pandawa apesna Gatot Kaca yen upami eta kemang teu acan tiasa kapaling kapibanda ku Kaula nganung hartos Pandawa moal eleh dina kemang apesna Pandawa ce euy engke mah lamun Bima ngamuk aing kembang rosek diala apes yeuna lain kemang eta barengna ge atuhna meni oh jadi anjeun tedek ngancurkeun Pandawa leres utami Raden Gatot Kaca kitu wae bisi anjeun teu apa tah ieu kemang nu rek dipaling ku anjeun teh geus aya di kaula walah tapi kapupurilakan ieu memang kagungan Raka Batara Kresna ayeuna anjeun dek maling kemang kana gara Dwarawati moal hasil dasar satos ya jadi anjeun teh moal ngabejakeun nagara anjeun jeung raja anjeun saha kaula teh sudi mati suka perlaya we tibatan kaula kedah buda Rusia nagara kaula raja kaula Gatot Kaca kaula sanes eta kumaha tuang garwasen Gusti ayu teh parantos damang geus sageur pot tunungan maneh nuhun atuh kulan ah kantun ngabubur beureum bubur bodas we kulan nya mung ka dewe ulah dugi ka bubur syutan da wala tong heureuy tong heureuy males geus jeuri luas hebat nyoy eta watekna eta kemang cangkeul Wijaya Kusuma kemang cangkok cangkok dapat maksud ge kitu Gatot Kaca taulah wayahna ieu dedemit teh tugal jangga paehan tong cenah dihirupan oh kitu sae bawa ka alas Wanawasa sae sakitu duh geus beunang karunya yeuh. Heeh. Eta ku niatna atuh nu make rek ngancurkeun batur. Mun urang ngapikiranna diri sorangan salametkeun. Sae atuh agan urang sareng we, sareng ua da ua ge bade wangsul ayeuna teh. Ka mana we? Ka Tumaritis nu. Oh aya ayeuna pa. Heeh. Luh sae atuh ah sono ka emak yeuh. Nya bawa manuk teh diparabanya ku sigareng. Manuk naon akang? Asiling teh engko geus dijual teh manuk teh tapi dicicing we di silaing. Kumaha? Eh dawon nyokot. Jual deui atuh ka batur.
udah gitu kelakuan jebrang teteh. Padahal orang kos padahal apa nya. Mesti dibeli ku dunungan do mecan dicokot dijual dewe ka batur. Kelakuan sidawala ta. Mun bisa maka kulat si cepot mas dawala ulah waka mulang pikeun babantung ke sore di dedek syukuran. Oh saya atuh saya mangga kitu saya jang dan wayahna sering mah isuk kana teh pake to maneh mah isuk atawa pake to cepot rek syukuran kang mangga ning penting engke rek apel aing apel ka sama bobo geus ka handphone ka aing geus ka SMS. Mungu pabai bapak pada mulih macu puntene buk anu dipipir pangmarabankeun. Eta batur mangukut teh manuk anis kemang ieu mah buk. Resep euy. Nempo beungeutna. Asa nempo popotongan. Asa digalian tas wa. Sok ka itu. Geura bawa Gatot Kaca. Sumuhun atuh jisim abdi ge bade wangsul agan. Ya atuh teu beunang dihulag mah teu nanaon Kang ka dewe ati-ati di jalan. Mangga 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 mangga. Ayo dit. Parantos damang tuang garwa jisim abdi bade wangsul we. Ya atuh wilujeng Kang. Mudah-mudahan we darah ramang ditumari ti sadayana timalan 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 jang wayahna euy. Heeh. Cai cupa salame ka emak. Salame ka emak. Mun aya si Gareng omat kitu eta pangbayarkeun hutang ka tukang kredit geuning. Da manehna nu makena ge samak teh geuning. Heeh. Ya. Eta we panangka pangjan buruk ayeuna mah. Anu di kebon teh ala naka saha keun bae nu batur oge permias meureun cepot lah wayahna bebereskeun nya engke tatangga urang ondangan urang salametan Subadra hinar tina rupa-rupa panyakit sae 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 lah ha urang ondangan nu deukeut kitu saha bagian ngadoana ade wirya we ade wirya. Ya, daya terbiasa lagi. Ada Wirya salaki si Egot. Ya, tena naon atau eta pun tena naon atau Asyaf Rahmat datar asyik teman di. Oh, ayo. Tegan pae maneh dayit ye pancen kalo ieu ulu agat weh sumuhun wae mah bade terasa ka itu atuh mangga wilujeng wae salame ka wae istri mangga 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 selamat di jalan wae ah aya euy aya euy tok ah oi eh ah lain karunya itu ora ieu jang dek pae ah wati rek ai ai ok ai timalan tegang pati ilang dunya sawarga gunawi hayu papatan patah perlayat sang bulan 14 tegenek serang temalekmu balumbang timur jalan gede sasapuanu ya mangsana ku kalau dipayahan timalan pinas ikar sayang tumampara ya hinji iya patih nagara giling wesi nyeta Lodrapati. Iye ge. Emut kana Purwa Daksina. Purwa. Purwa marang wiwitan. Daksina. Daksina Wekasan. Iye ge. Emut kana Aji Halimunan. Tiasa ngaleungit lajeng digunakeun. Geuning raking kang ngawatek Aji Kang Lindeuwi.
batek Haji Halimunan. Iya. Oh. Raden Gatotkaca leungit deui musuh. Kemana orang itu dia? Silaka paman. Ya. Aya we kalemahan radenya. Cacak moncongok aing dijabah ieu. Dasar kudu panjang umur. Bagja bagja. Itu tak ada yang ngulik pengerti itu. Ayah weh gini kan. Ayah weh parehan ini. Aduh. Kurang-kurang na tenang mabie batak gempur yang cilaka. Eta hebat kanungaran Gatotkaca teh tenggelan anak. Waduh. Aduh luar biasa urang Amarta. Tapi panendenek itu. Mapuka kaula pikeun lumampah nampi pancen tina lendra pikeun maling eta kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Wijaya Mawar. Kabeneran geuning eta kembang teh aya dina leungeun Arjuna. Duh. Nah, akalna ieu. Oh, tuh geuni. Akalna aing dicaraana maling kumaha ieu? Duh, cobi amutan kulan. Duh, siap. Kau bener. Mengimbalan jalan aja. Ayah jalan kau menguntaskan saya. Alah, beres. Monyet naik di bere roti. Ayah di bere taraje. Taraje, bobok pake garong gitu. Aduh. Biete ayah kepercayaan Arjuna ngarana teh Semar. Anu hideung ngingkige kitu balik cina bejana melangkah pamajikanana inget wae. Sumohon. Ieu sirep pake jalan gaing. Dipake batu loncatan deui ieu jadi meureunan lamun aing ngajadikeun Semar teh engke Semar bakal katudingan aing mah angere bali. Balik. Hihihi, ya cek aing oge kitu tah. Kitu. Mata hirup kudu loba pangalaman teh. Kajal. Boga pangabisa teh kitu moal. Aing kabeneran bisa malih warni. Bisa mancala putra, mancala putri. Ya. Lajeng wae ieu Lodrapati. Ya hingki. Nyaeta ngagunakeun ilmu malih warna ngajadikeun wujud Semar Badranaya. Dendera kingkang ngawateg aji malih warna. Ngawatek aji malih warna. Oh, lir malam tu meraping api saci dohing matu sakat saping nyata. Iya inge. Iya Lodrapati. Nyata lengit diri sayakti ilang warna nusa nyata. Yang ngelek jadi Semar Badranaya. Daki bentuk natenya. Sumon dari pikir. Sora na nantek iu. Alah siya. Benang kembang cangkok teku dewek ayo nama delejang. Dan carang. Apuik ae. Gening dawuh paman yap ka dieu kasep paralun paman sewu ulah janten benu naon laksa pun tados tuka muka ulah jadi rengating penggali umaha kuningakeun paman
aya kejadian anu aneh. Kejadian naon? Eta orai teh barang bari ditugel janggalna leungit tanpa bih hilang tanpa kerana. Orai dek dipayahan teh eueuh leungit timbalan. Ngaliang meureun. Ah, da kada jelas mah ngaliang mah pengen jadi kore hubutra. Orai tetembu. Kada haya liangna. Eta di teteangan liang dipilarian nang itu aya. Aya liang kasir. Alakah menakan liang cucunguk nih. Aduh. Aya ge opat liang da liang sana. Kumaha atuh jangakeun sadaya daya. Paman, kada kumaha? Ade. Priatna hati-hati waspada permana tinggal saringcing pageuh kancing saringset pageuh iket daun. Kalayan umumkeun ka warga masyarakat nagara lamun aya makhluk anu dicuriga wayahna buru-buru laporkeun ka nu berwajib. Sae. Pangapun tenun. Ih. Itu geuning Kakang Semar datang deui. Korunyung deui. Weh, geuning ua. Aya nu tinggal di kana. Wah, ulah. Pangalih wah. Wah Semar paman. Bener. Kakang Semar. Kulan. Tadi naon, Pak? Ih, silaka ya. Weh, silaka naon. Eh. Para lun malum anu kasukun muning kalih nu dipamri ayana. Sewu ulah jadi benuh laksapun dados duka muga ulah jadi rengating tunggalih. Sadaya daya bade ngarerepot. Pangapun ten kaula nun pangrasa. Maha bapak cekeningan. Silaka ya. Silaka naon. Katabrak. Lain. Acawa buuk abdi paeh. Anak tu buuk-buuk waikin bae paeh mah. Ih. Nginung oi. Aya naon wae? Aya naon? Nembe oge dugi ka pasar naon teteh paling ditu teh. Ai kitu. Aya tatangga, tatangga Jisim abdi ngawartosan meni huruha hareho. Naon jeung Pak? Saha teh tatangga teh? Eulehna saha teh poho deui aing mah? Weh. Saha atuh bejakeun? Naha naon? Capoy lain salakina aik itu naon itu inung barudak cenah digugulung parantos tilu dinten aceuk siti ragen teu damang sumuhun ulah tobat ing ma ulu ma ya acuy. Tobat ai sigareng ka mana atunya? Aya kitu panyakit ayeuna mah. Heuh biasa inung siling sesok ditinggal-tinggalkeun ku dek teh. Moal malaria mah kitu. Bah, moalnya panyakit ayeuna kadeah ulah lalawara. Komo halodo gererek pindah kana usum ngiji. Rupa-rupa teteh muntaber mah demam berdarah cing ati-ati we ah. Nya. Terutama dina barang tuang. Utamina mah dina barang tuang cak kadeh teh. Nya. Omat pingkeun mah anu berminyak-berminyak teh ulah teh teh. Seperti naon mah eta? Naon gorengan lain. Naon drum, jariken. Kompor teh teh berminyak. Ada jelema gelo sih ieu mah. Bodoh kan kitu berminyak. Emang wadah minyak. Engke pingke heula mah sia ngomong ulah ditanya antep we geura. Nya jeung ulah ditemalan da kitu ka ituna ge. Heeh atuh Kang da resep ai teu ditemalan. Ya ieu geus baru rucuhan naon ku aing teh naon. Aduh. Hayang da kitu. Aceuk siti ragen teu damang sumuhun ayana.
Bade kumawan tun jisim abdi teh agan. Bade kumawan tun amuih. Cang bari ceurik atuh. Khawatir. Geus jebrong. Kolot. Era. Teu pantes teu ceurik teh keneh atuh da teu da mah biasana. Mudah-mudahan ye urang ngadonga ukur ikhtiar. Hari kitu naon Kakang Semar Manawi ieu mah Manawi naon da geuning tuang garwa ge damang ku eta Kemang teh nun ye ieu mah bade namut Kemang da moal ami pangitan upami parantos sehat mah pangitan abdi ka dieu deui Wang Sule nun aduh Kang Semar ulah naon itu kumaha yak-yak teh neangan ubar kampung limpeuran pak naon jang eta teh kagungan Gusti Batara Kresna ulah lalawara limpeuran di bapa mah ih kumaha mun kerag-rag urang dihukumna ge ku Gusti Batara Kresna mun ari kaluar geundeui sadamang-damangna obat kampung we lah nya sing inget Raka Batara teh amanat yen ieu Kemang teh aya dina inceran musuh waduh waspada sasauran kitu eta ua bener Gatot Kaca Kakang Semar ge nyaksian sumuhun yeuh numatak ulah ai sirik kepret ke ku aing tong sok kitu. Abong ka indung sampeuran sia teh teu nyaah. Ai sia teh indung tegas indung sampeuran ka. Bapa geus linglung bapa aing. Kurang ingatan. Oh bener ai indung sampeuran anu mah. Heeh, cuk ning dewek ka tepat ngomong. Teuing, baru eta teh linglung teh kolot kitu teh. Malik di kabudak da eta buktina geuna aya budak teh keur main keleci teh pipilueun pipilueun naon pipilueun nyokot keleci tuluy dijual kurang ingetan pikun da eta geus pikun nya atuh teu naon ngan ka dewe cing ati-ati hayang saya nama sawios di sarangane ku Putra Gatot Kaca sawios teu kedah nu teu kaeng ah mending oge kieu we agan pasihkeun ka juragan Gatot Kaca eta Kemang sareng geus sareng bapa ka itu ae syah leungit ke kalawara teuing halang-halang we ka kolot nya atuh teu naon ka dewe cing ati-ati ka jalanna sing percanten ka jisim abdi cing percanten ka dewa nuhun agan uluh Nuhun ayana. Sageur jiga da indung silaing. Aduh eta pa keun bajeng abdi we urang barengan. Ulah. Ye. Dan nyuhunkeun widi ae. Aya nu. Kalmios nuhun. Ane bapa aing jadi galak kitu euy neungeun nanyaan. Nepi tah. Ade we. Kapan kerek syukuran sepo sae. Penastiker sayang tumampara. Iya inggih. Dewi Sri Kani lulumpatan ti kaputren. Rakadipati pangapunten kaula nun. Naon? Sadaya-daya kaula nun Rakadipati. Ampun. Loh. Naon lah? Silaka sepo, silaka. Gatot Kaca. Aduh, bibi. Naon, bibi? Naon, Sri Kani. Nguningakeun kaula nun. Acek Subadra ngelepek deui di jaman ayeuna teh nuju ngadiriung-riung kaula nun enga geura landongan deui eta ku Kemang Jangkok enga kaula nun astagfirullahaladzim nya cekuing oge panyakit tepi ka kitu Subadra ngelepek deui timbalan kaula nun Gatot Kaca ulun buru-buru Kakang Semar udah gelasa kedeng da merencan jauh nginjem heula kitu Kemang amit Maluan ngora
Penyakit ayeuna dulu. Aya dadakan gitu penyakit naon disebutain gitu dadakan gitu. Tiga ayan gitu teh. Anu sok dadakan gitu penyakit ayan. Ayan mah tetangga aing. Jauh cina penyakit kan jelema sih teh. Oyon. Raden Gatot Kaca leungiteun Semar Badranaya cocorowokan saja jalan. Wah. Wah. Waduh eta lempang kolot. Wah. Padahal Semar anu asli namah keur nikeureuh. Duh, leres. Dikawit angkat dugi ka ayeuna teh teu acan dugi ka tumaritis. Jang. Amui. Sore deuleuh sada tongeret ya. Parantos setengah opat. Ulah. Cageur kitu hidung barudak. Ya mudah-mudahan masih ngamuk. Dulu itu hooh we roay dangka. Meni gararing taroay wa. Ulah. Da nya kitu barudak di dewek mah eueuh nu wani ngaganggu. Sumohon aman wa. Heeh. Aluh, itu kacang panjang dulu alaunya. Sumohon wa meninggal garbaik. Maria jahat. Nah, bet ingat kasih cepot si Dawala ya nah mau aku mah sin buang mahau namanya maklum di pusir daya ya. Sin salamat mewah. Semar ya winangun. Semar kuncung dan narwulu. Kang dadia pakuninga alam pakuninga alam. Oh Ari sora dipake terus-terusan bari jeung di AC Jakarta di isu kewe teu bisa kakawin panjang wae teh. Oh nya kitu wae da urang teh sarasa panggung dua panggung atuh. Amuing dulu yeuh. Tongeret di sarada. Wararaas. Wararaas aya di kampung teh kitu nya eta layu curcor cai nu harerang. Nya Palawija jararadi deuleuh itu jaat paselang belah dituna jeung roay. Eta kate mah ku hiris. Nangka belah dituhiris. Leukeun Akang Jeling model itu ulu itu hui Cilembu teh deuleuh jang. Meni ngampar wa eta kula. Aya jualeun keur lebarannya cuy. Usi jeung usi. Amuing ujang. Heeh. Paselang wa sora tongeret jeung sora nu nagi. Ih, da jak kitu teh atuh cuy. Si horeng. Heeh. Naon diogo manusia teh cu ku pangeran teh. Diwowoy. Diwowoy diogo jeung barang anyar terus nu dipake teh ku urang. Oh kitu wa. Buktina barang anyar nu karasa ku wa mah heupan poe ayeuna teh lain poe kamari. Mohon. Nya Jang. Sumuh. Tuh ceuk wa oge kiceup nu ayeuna lain kiceup nu tadi. Napas nu ayeuna lain napas nu tadi. Disebat barang weuteuh teh. Barang weuteuh hungkul tanu matak lamun urang salaku manusa teu bisa ngaweuteuhkeun deui kaimanan katakwaan kana kawasa hartina teh dosa aja. Dosa. Bakal aya mamala anu teu hade kana dirinya. Sami jeung tutuh marima. Hartina teh teu tumarima malahan cing inget kana janji anjeunna. Lamun urang daek nyukurkeun ka anjeunna tuh bakal ditamah deui doa eta. Karaos wa.
tah lamun sabalikna lamun urang kupur atawa teu nyukurkeun kana nikmat-nikmat anu karasa nganu harti bakal pinangih jeung ajam gede hareup cuk. Oh tantos tuh ya jang eta matak pira kunu matak ulah kalanjoan oge hirupna ujang. Oh eta wae leres ulah kajongjonan teuing malahan ulah waka suka seuri lamun canyaho jati diri eta wae diri urang teh saha ti mana asal de ka mana mulang keur naon ayeuna di mana ayeuna kudu kumaha ayeuna teu aya kajaba kumaha manusia hirup di alam dunya teh pikeun ngabdi ka anjeuna pikeun ibadah tuh nyaeta pengabdian ka hadirat Allah Subhanahu wa taala sae sae moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia dan tipikeun ibadah sumuhun migawe pagaweanan eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh. Nah, ari wa ejak wa sasangem dasa diobokan abdi mah. Oh, wa. Wa. Sahawawan ka dewek kitu. Karupina kudana ti palikaya. Boah, deuleu anu masbu di lebak teh acan dibayar deuleu eta. Mane nagih. Mane nagih pada kuat di kota meureun teh. Oh, dewek teh mah hini teh nita macu. Lempang aki-aki juragan sebah kapihan juragan nuhun we hebat lempang teh we menika hanya cekape atuh ti kawit mios kumaha ora eta dipaehan ih nyeta ora eta leungit we uluh pilarian eta ora di dieu di sawah lain ora eta. Kumaha tuh agan? Kuhal sakitu wa. Wayahna putra dongkap di kakaraton teh Bibi Subadra teu damang deui. Uluh, uluh, uluh amuing, amuing, amuing. Gustri istri teu damang deui nun. Ieu. Amuing, amuing eta panyawat duge kakituna. Sumohon kula. Kumaha tuh nun? Tak wah sakitu wayahna ima wayahna punten wa da canduginya wa tanyaka bumi sakedap deh panginten anak opat tanyakan deh ima opat pudunan wayahna sakedap ima wa naon eta kemang tamut hula ulan kemang tamut hula kemang naon kemang boleh nya tamut hula sakedap. Ari agan ieu teh naon ieu teh maksana? Kemang tamut heula. Itu. Kemang boleh Mas mah lain eta kemang ieu mah. Beureuyeuh eta mah. Sumuhun kemang naon? Apan wa teh bi teh namut kemang? Saha? Wa. Cikeneh pan uih deui ka ditu. Ai. Saha namut kemang? Apan ua teh geuning mulih deui tadi teh. Sakawit angka teh mulih deui cenah pernak sareng tatangga ua di pasar. Ua istri teu damang, ua nya sumping ka karaton namut kemang cangkok kagungan ua Batara ti Paman Arjuna. Itu. Saha? Ua. Ih. Sing jeger teuing ua mah. Teu wararantun teuing ai. Kangen naon cenah wa kemang? Apan cenah wa istri teu damang? Ah. Tos sadugi wa mati kawit mios oge. Upami leres teh mah indung barudak. Kakeunaan ku panjawat, moal make jeung gugulawat namut kemang wa mah bade saya aya we lanong di kampung ae. Teu wararantun teuing. Eh, wa kapan wa teh namut? Teh terumaos. Itu agan. Naon eta? Wa lamun kitu carana ua jeung ua ka itu angkat teh. Mangga. Ayo ini. Ayo. Ah.
kaulah nunda kadipati enggak ke lanan Sri Kandi aduh cepot dan cing atuh susul ka tu Gatot Kaca kumaha lila lihat teuing duh kumaha tu kamana nyusuna nya nya katung mariti sieun bapa liwat oh paur bapa liwat panjalan jaloba anu motong anu kaitu nu lempeng aduh mangga antos gan ku abdi lah di papag Sri Kandi Subadra Nyai cing kuat Nyai palang siang be aing mah aduh lho gan kumaha cepot atau sumping tuh pun bapak di sana nya apa cekap ieu ge? Jang. Hayana. Agan. Wayahna Kakang Semar. Wayahna Emuing. Emuing. Di mana penakna Ijagan? Geus deukeut, Pot. Hah? Geus deukeut. Nya cekap ieu ge pun bapa mah kitu tah. Nangge gerakan engkang-engkang nya ge geneut. Aduh. Gusti, Pak, Gusti istri teu damang deui Bapak. Lumatak teh reueus ya. Nu mawe téa oge cing atuh kanya ah. Wayahna we Kakang Semar hampura kaula. Timalan. Eta kembang teh hinjeum heula tu geuning. Wayahna cepak kembang teh. Kembang naon dek teh? Ye, make jeung kembang naon sagala. Kembang tadi teh nu ditambut ku Bapak. Wayahna eta kembang cangkok inyeum heula ku kaula. Aduh aya anakmu. Sanaya daya jisi mami teh bujeung hinga ka nyaring teu ngimpi-ngimpi acan lemut kembang agan. Yeuh eta. Ampun teuing. Upami leres teh mah inung barudak. Budur panginten jisim abdi teh moal gugulawat namut kembang pada saya aya lanok di kampung kaula mun pangrasa. Maha ieu aki-aki teh. Jadi cinekna kumaha? Sumuhun teu namut kembang. Maka jeung teu namut kembang tong sok kitu kumaha teh. Nah, bapak teh teh banyo naon? Wah, enggak wah. Eta kembang kapan cenah tadi teh diinjem ku anjeun cenah. Acek Siti Ragen teu damang. Ih, teu dati acan penak sareng inung barudak ti si abdi mah. Ngembe panginten kana 2 kiloan deui mah kadugi teh seun. Eh, puguh da kuring teh mata peda. Pan abdi nyaksian bapa nginjem. Pak tong sok kitu bapanya. Ya ceuk pohoan deuk ceuk ceuk oge. Okay. Geus pikun. Teu da aing teh can pikun deuleuh. Ya. Mun tong heureuy di nu kieu mah itu tinggal Gusti istri teh damang. Buru-buru. Wayahna kadieukeun heula eta kembang sakeudeung. Engga kaula nuna kadipati engga. Ayeuh buru-buru Semar. Ih, jadi maos, jadi maos nun. Kira mas kumain teh. Tadi nek nepi kaki tu eta aki-aki. Timpuran nepi kaki tu. Aduh tu kaharti. Cepat kasihkan. Jangan bikin malu anak lo. Tahu nih saya di Jakarta udah lama. Lain lain cicing di Jakarta teh muni agul pugu panas aing mah teh sudi cicing di dieu. Ngomong ka lemur, ngomong di lemur oge ngene ge basa Indonesia we geus gengsi ngomong basa Sunda teh. Diam kamu. Padahal candila ka kiluran Jakarta. Dari mana? Dari kampungnya, dari Bukit Topi.
ngaran lemur mah tong di Indonesia keun. Maksudna mah ti pasir dudukuy teh teh. Wayahna Semar teu ke rumaos di Malaysia. Ayana pikeun atuh. Ulu. Lain ulu. Da mah nulungan sanajan bapa oge aya salah mah. Kalah mewe ya. Sarua we jeung motongkeun ti koro anak. Ulah nyatu anak teh ti dunungan. Makani can bayaran ye teh. Sakitu dunungan sok remet teh. Wah engal atua. Mana buru-buru pasrahkeun teu rumaos nu pisah. Hampun agan teu rumaos. Abuy. Cek aing ge pikeun Semar. Semar. Bakal selamat ke sekolah. Kadek kenya gera. Yo iye nya anak melaan. Moal melaan uing mah kana salah mah. Kurang ajar bikin Semar di rumah pe beluh ya enak. Duh Gatot Kaca kaulah tenyo si Semar leungit ya? Waduh wayah netarit taliti buru-buru amin. Agan ulah dicacana ke da abdi genyak sikil leres pun bapak teu namut. Pokona aing mah eueuh bapana anakna kuaing dipaehan. Kabarerang ye. Let. Eueuh bapana anakna dipaehan. Olu itu Gusti istri sin. Buru-buru mantuk. Kebaranting. Bisa. Ngalejokeun teh si kurang ajar. Kurang ajar nyai. Kang Semar menakan kejadian naon cilaka ayana tobating menakan kejadian naon Kang Semar iwas bapak nasib benar kieu-kieu teuing ayana. Bajarkeun deh bapak cenah ngijem ke Mang Cangkok bayana. Cucu batin nu kawasa ngulun kasadaran nyawa dibere perisung kawan kauban ngan urang masing percekasan ajan batur ngahina urang si iman percaya lah tobat tali nu miskin. Abong kena kanuhina ngalukun menakun darah pikir kusut marung kawut itu lain na
teh Kakang Semar. Nyeta pajarkeun teh cenahkeun ngubaran emak padahal bapak teh can balik. Asa teh kuahan teh teh hirup nepi kaki ngimpi naon peting tadi ai. Aduh. Ya, ku Arjuna. Jaba diri saksa dicabok di Tanjung teh di Siduhan beungeut bapak. Tobat. Diludahan rarai. Leuwihan teuing nunungan nepi ka kitu Kakang Semar. Kabina-bina teuing nasib apa nyung disembah didama-dama kari-kari ayeuna menang panyiksa deungeun daya teh saleresna mah bongan urang Kakang Semar bongan urang bongan urang bongan urang mihapekeun wae ka batur diri teh aya dina Curug Batur. Kanyeri kapeurih jeung sajabana teh geuning karasa. Kaula da nuturkeun salira soteh kaula mah sumujud kanu jadi salaki. Kalayan anjeun teh pangeran dunya, pangeran kaula di dunya. Ridho, ridho kaula dibawa wasare dina kasur jarami.
ngansik di kampung anu model kieu paripadaha kaula teh tileuleutik teh dipepene ku harta kakayaan di karaton. Salieuk bae hayang naon di karaton tapi kaula teh dumasar kana kaayaan hirup awewe aing ngaran awewe teh dulang tinande. Nya eta kawajiban pikeun ngaulaan anu jadi salaki sumujud. Paripaosna sanajan dibawa kana liang cocopet ge eta teh lain paribasa kaula mah istuning leres. Rindu lahir batin dunia akhirat sumujud kasalaki. Ngumara di alam pawenangan ieu. Nanging salira geningan dugi ka teu kabita ayeuna di nagara Sekar Mume di nagara kaula. Padahal upami ieu mah upami kersa salira neraskeun karajaan di Sekar Mume. Neraskeun karajaan Mitoha. Da moal burung dipasihkeun, moal burung dipasihkeun ka Kang Semar. Malahan pan si Kareng mah geus betah di ditu. Si Gareng mah geus ngabengkel jeung si Doden. Geus betah bumetah di ditu tayeuna ka Kang Semar hayu meuning mulang we ka Sekar Mume bawa si Astajing Sidawala. Malahan cenah Sidawala mah jeung si Cepot hayang kabeuli HP. Urang laksanakeun, urang laksanakeun. Untung wae make jeung ngagugulung kieu cicing dina Curug Batur hayu urang mulang. Palain naon? Da geuning buktosna ngawula ka Arjuna aya gaji mah ditarima ongkosna moal dudunya. Geuning ari gaji ditarima aya kacong cai ku si Cepot ge geuning meuni molotot. Ongkoh, ongkoh lain udagan dunya teh. Mending mulang ka Sekar Mume hayu palain naon di ditu. Di nagara kaula. Genah, merenah, tumaninah teh di ditu mangga. Di nagara Sekar Mume jeung tibatan nunduk ngadunungan ka Arjuna. Ayuh, hayuh ka Kang Semar. Ae. Pok deui sia. Nah, kageningan wasih di pulang sengit nu nyah di pulang moha. Jol ieu ka aing teh. Ngagaroda. Mending oge ka nagara kaula palain naon ditu maka disenangkeun teu layang teuing. Tos Semar di bibita kunu kitu. Hah? Naon geuningan kalah nyeuseuh kalah molotot ieu kanyaah teh ka Kang Semar. Kanyaah ngan ngagubrakeun teteh. Supaya aing batal dina pengabdian ka hadirat Allah. Hah? Oh, si horeng anu leuwih nyilakakeun mah anu deukeut, Ujang. Oh, leres wa. Sanes anu lian geuningan. Anu nyilakakeun ka wa anu deukeut geuning. Anu. Anak pamajikan kadang-kadang ngagubrakeun deuleuh. Ngagubrakeun wa geuning. Ngagaroda we. Ngagaroda. Dianggap ngagoda. Ya heeh. Loh, bak deuleu lalaki ujug-ujug dirigdig. Atoh. Aing kudu baranghakan di nagara anjeun, di nagara tempat awewe, di Mitoha anjeun, kudu weureus seubeuh. Eta teh hartina teh nyalindung ka gelung dayus deuleu. Naon ai dayus? Aing kudu diparaban ku Mitoha, aing kudu diparaban ku pamajikan.
hukumna dayus teh tong boro nincak sawarga ngambu gemoan deuleuh. Tapi hasil hapae poso menang tani, menang kesang sorangan, menang 10.000 ge dipake ngabalanjaan anjeun. Murni eta awak anjeun teu diracun ku aing. Sanajan dahar karo uyah, bakal jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi bagal pengawasna. Moal aya gangguan naon-naon deuleuh, bakal kebal ku panyakit. Daya deuleuh jelema beunghar, anakna geringan we terus, tapi naha anak tukang macul teu diimunisasi oge deuleuh, sararehat teh mararontok, sanajan hees na balu ligir. Jarang gering lain udagan aing teh deuleuh dunya ama lain. Cenah eta dewek gaji sok kacongcai ku akang si oku si cepot sok ambek. Heeh, aing teh kawara jujur, ulah nepi ka salingkuh. Bisi ka batur. Lain aing sik-sik melik. Lain salingkuh. Cenah aing sok ditarima duit. Heeh, kapan ladang kesang aing? Ladang kesang aing. Geuning memeh, memeh dibikeun ka mah teh. Ku aing teh 2.5% dibikeun aneuhlah ka fakir miskin nyata supaya sia ulah jadi gering supaya mulus rahayu sabab teu aya anu jadi salaki salah ku pamimpin ari jaluko wa munala desa pamimpin teh pamimpin lalaki teh pamimpin teh eta awewe ngaras wae teh pamimpin. Moa ngaracun aing ka pamajikan moa. Moa. Moal mikeun barang kotor ka pamajikan teh. Ah bener. Jadi geus dibersihan heula geus buang. Mimi, mimi dibikeun kasihan dari bersihan heula ku aing. Anu 2.5% dibikeun heula ka itu. Ari karesia rek ngajeburkeun ka aing. Kan sabar wae. Teu ka kanyirian kitu teu mah. Iya, nyebut sing sabar oge bari jeung jerikeun ka aing goblok. Lain ngabukupunya juga wae. Sabar oge aya watesna leuleuh. Angko wa-waan ka aing sing sabar bebi jeung jerikeun. Eta waktu kanyirian nana di sini kesat. Cik, cik tutur ke dunya nyi, cik. Cik nyai gitu. Tutur ke dunya ku nyai, cik. Cik nyai gitu. Ai berat kana dunya mah kitu. Ai nya mah mah berat kana dunya, cik balik cik. Cingeunah ngakan dunya cik, buru-buru. Cing warak gitu nih. Hayo. Naon ieu Kakang Semar teh ngusir? Lain ngusir, lamun betah keneh ngagulung dunya papaes, enjing tuturkeun bapa ilahi enjing. Oh, kitu. Rasa liwat. Tinggalkeun aing di dieu tinggalkeun. Oh, bener kitu nay ah. Hayo. Aduh, ampun teuing. Teu rarayang teuing aing dibarengan ku awewe mah kitu. Rarayang teh janai. Buat teuing sapa. Kabeh teh geus angkat jempol ka mah teh. Nyebut oge okay, istri sajati naha geuning hate mah kana dunya keneh pipilueun. Lain ulah dudunya, bapa teh lain jarek ulah dudunya. Empek dunya mah teangan sih saperti urang hirup dek ribuan taun. Kabina-bina teuing sia teh. Saprak gaul jeung si Egot sia teh kitu kalakuan teh. Jik, jik. Tuturkeun.
Aduh, ampun teuing Kakang Semar. Ya, lamun dek dudunya deuleu dibandingkeun jeung nagara ilaing, nagara Sekar Mume, nagara Iraing teh teu satikukeun nu aing. Masa teh kewok teh kewok geuna acan. Lamun dek ngadugeulis mah manya oh Batara Guru Raja Triloka terang nu mimpin naon, nu mimpin sawarga, nu mimpin dunya. Adi saya tak ya tuang rayi nu aing sawarga teh mak sabara hati kelen dunya gede na sawarga mani loka dulu ha lamun dek adu gelis mah ah eta boga nagara sacang kewok dipake amis buah gintung teh. So eta nu mah boga pabrik tahu dipake agul pake amis buah gintung kaporong anjin awewe teh. Teu nyangka jik tuturkeun bapak anjeun geus ti detik ieu ti menit ieu tong dibarengan bapak ini sia kadar engke menta surat serah sok suratan di kadé dianterkeun ku aing teangan pisalakieun anu terus-terusan ngawawai ku dunya tapi ka itu da bakal engkak-engkak kana seuneu neraka sia ini jik baju bawaan. Ayo. Ieu teh naon Kakang Semenges? Eta ulah luar biasa. Hidit. Ulah kitu-kitu teuing wae. Wah, ulah luasanan kitu wae. Hapunten atuh. Ah, teu hararayang teuing. Bari jeung hareudang mah moal, moal kagoda. Ampun, ampun Kakang Semar, satadina kaula teh nya tibalik. Kakang Semar indek. Eta teh nya, nyaan aing mah teh. Nya atuh aing geus kitu naman paduli teuing. Kaula dek ini bawaan pakaian, keur naon pakaian kitu loba di ditu ge. Bawaan teu hararayang teuing. Aduh kan ada paling balas dari uwa. Aduh kan uwa balas. Kabina-bina teuing sia. Ulah kalangkungan uwa atuh. Uwa istri aja. Kana jadi nuju nafsu ge ulah kitu-kitu teuing. Kapepene ku soa urusan dunya embung aing pang anti-antina paseatina soa urusan dunya. Anu rek ditinggalkeun dipaseakeun amit-amit. Sakitu kulan gogodah geuningan. Eh. Wah tuluy balikna kitu. Aya eta kamulang. Eta karangkungan ajeuk sekan. Heuh da keur amek aingna tadi mah tuh. Heuh ras eta we ku pangawakan awewe mangkaning jauh. Mana tanggung jawab aing salaku salaki? Tah eta rahdi emang. Boa-boa deuleuh ya. Ojek ambuing power power papangih jeung anak Ayub si Dodi power abdi mah kuat da si eta mah tega ka paman hayang jadi maru aduh sapraptan nepun aya hiji jajaka sumping kayes Bumina Semar Badranaya. Iya inggih. Datan niratangga demen. Datan niratangga demen eueuh pakulingan rana. Eueuh pakulingan rana. Sampurasun aki rampes jalu
saha ieu teh nuhun? Aya jajakan upami di pesantren ngaran kaula teh Bambang Pria Kusuma. Saha Pria Kusuma? Pria Kusuma. Di mana mena? Kaula teh keur ngalalana aki. Nuju milarian keur bahan skripsi aki. Uluh geuning ieu teh maha kawas hay maha kawas mahasiswa. Oh, mana mahasiswa. Eta teh di engki. Ti Uni, nus anatana piti Unis ba. Sanes keur naliti kaayaan pakampungan, keur naliti kaayaan kabutuhan barayat nagara. Ulu sumuhun kakasih Pria Kusuma leres. Geuning sumping karorompok jisim abdi. Kaula teh naroskeun cekeng ai bumi na Bapa Semar palih mana eta teh cenah palih tongo. Kitu. Bumi na palurah teh di dinya. Nya kaula teh ka dieu we. Di sana roskeun duka daya pabrik kerupuk. Oh Jang Ojam. Jang Ojam. Nya di Banjar. Sumuhun sumuhun sumuhun. Eta teh urang Banjar ngadon usaha di dieu teh Jang. Nyeun kerupuk heuh. Atuh palih dituna teteh Pak Haji Sidik teteh. Eta teh. Ih, ngarukana teh. Kok masna Aji Purnama? Ate ATM wa. Eta teh. Ayeuna sok ngiriman beas wae Pak Haji Budi teh Sumedang. Budi eta teh. Ai toko emasna eta Aji Purnama. Tah kitu Bapak. Sareng Dewi. Sumuhun sumuhun sumuhun. Jadi nah pananaroskeun rorompok jisim abdi teh kieu Bapak. Punten tapi ieu. Kaula teh da rumah salalaki. Sumuhun. Aing ngaran lalaki bari buyeung urang ora kaula teh normal aki. Sumuhun sumuhun. Geureubleuk kasenteng atuhna. Keur leuleumpangan dina palebah parapatan di ditu dina caket sasak. Sumuhun. Aya istri nangis. Caket sasak rawayan. Tah eta nangis ngabangingik eta istri teh ari kakasihna teh Siti Ragen dulu itu. Lajeng nah ku kaula ditaro sekeng Nyai kunaon nangis nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teu ludeung kaula teh diusir ku salaki. Duh aya nu luas kitu neng bari sari nuul jelema geulis luas eta. Aduh eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak teu dangdan bari ceurik geulis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we aya hate saolah kapupul bayu wa ke jeung areng luas anu ngusirna jeung wae. Aduh mengopa. Aduh. Aduh. Ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuheungkeun we ku kaula Nyai kersa. Bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga mangga papa. Pokieu tarik kitu tarik. Pokieu dekeun abdi. Tarik dewe teh. Geuna ge kartu pasti mah. Heeh. Jadi deui lengkap teh mah. Ngapain galah? Tah kitu tah. Mangga cenah pangjajapkeun tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat serah we. Eta mah atana pisa ucap naha nya ieu rek diserahkeun cenah moal. Tah kitu Bapak.
kaula teh bade laras eta dilepas tuang garwa teh. Alah. Mau ngomong aing ah. Dagoana di dieu. Okay, okay, okay. Ungap keneh berpati. Dipancing sakitu beda nom ah. Lebar meureun. Lebar beda butempet bisinya. Datan nira tangga deman datan nira tangga deman ewa pak ingatan gene ira ingkang prapta aduh Tiragen ge. Anu keur ceurik dilandeuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes nya. Ieu meureun anu disebut alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Bawa ngajadi teu mah aduh sahanya ieu teh tepi no tepi sangan kaula teh pri asmara saha pri asmara dewi pri asmara leres kaula nu aduh aya naon ka dieu anu mawi kaula teh keur neangan pisalakieun. Aduh, milarian picarogeun. Leres kaula nun. Aduh. Tu pisalira saha? Pria kusuma. Sami kaula ge milar neangan pibojoeun. Aduh. Jeung anu dicita-cita ku kaula anu ngaran Nyi Imik jauh pisan jauh. Bener. Jauh pisan. Jauh. Bari Nyai Pri Asmara. Kaula nun. Dede. Upami ima upami dipilihkeun ku Akang kersanung mangga kaula nun mangga mangga kaula teh saha bae bujeng hingga anyeun anu kasep karempereng koneng sanajan budak angon ai geus jadi jodoh kaula mah moal burung sumujud mangeran kasalaki aduh aduh tapi aya syaratna naon syaratna patos-patos kaula gaduh salaki oge kaula teh hayang ka pameget anu kagungan pusaka anu namina teh Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar neme neme eta bakal jadi salaki kaula aduh hanya kal kanca gagal atuh kanca nah gagal da teu gaduh Akang manuk itu teu kagungan teu gaduh kumaha pamidi gentosan ku Kemang Eros ampun ampun moal tiasa digentosan ku naon-naon deudeuh aceuh aduh aya kitu naon paralun malum kasuhun nu ninggalih nu dipamrih ka punten anu cedak ka Kang Semar kaula teh rumaos geuningan manawi teh teu waspada hapunten pangna kaula make pakaian lalaki teh kaula teh hayang males pati ka Arjuna mang nyarikeun kasampean kaula teh dina waktu ayeuna teu widi bade mios aikieu mah geus jadi wujud lalaki kaula teh ludeung di jalan hayang nyiksa Arjuna bongana salira depi ka disiksa di perwasa
Ulah, ulah rayi, ulah Widian, nuhun teu Widian kaudat ngejar Arjuna. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar. Ulah. Mangnyerikeun. Mangnyerikeun geuning rayi. Salaki dihina deungeun. Ah, meureunan mang nyarikeun salaki dihina deungeun. Ari istri sajati mah kitu. Duh, naon? Ari siling. Ah, dek euy pasti we. Ya, kudunungan geus teu di aku bari kalem. Kudunungan geus teu di aku boga bapa bangsat. Pantas. Pantes, mah. Kudunungan diancam pula. Kumaha yeuh duh, aing geus ge yeuh. Jual kitu imah aing. Keun baik. Loh. Naon rek ah? Anjir. Aya ABG mah. Sisir gitu. Buka sisir euy. Nah, wae jeung disisiran segala. Buka aing rada jemet. Saya udah buka reksona. Iya kan. Alah. Syampurasun. Rampes. Nyacil ngewewe dia. Rampes, rampes. Saha. Abdina deden. Aduh. Deden naon. Deden tirayana. Iya. Baik. Di sana Pak Haji Deden. Neng, nuju naon di dia? Nah, pake nuju naon segala. Saha neng deh. Ngaran kaulah teh pri asmara. Kakasih teh pri asmara. Laras. Nuju naliti pertanian di dia. Wih, mahasiswi. Aduh. Oh, jantan tos ayah wih di ayah di bumi iya. Laras. Nuhun atuh. Sana saya widi deui da ieu teh nu kaula jeung tanahna. Naha? Kapan ieu bumi teh jatana diisal ku nu kagunganna ka kaula? Uluh. Kusaha? Ngaranna ngaranna teh Semar. Ai Semarna ka mana ieu? Tuka ka mana? La ilaha illallah. Nepi ka kitu eta Semar teh bebeja heula ka anak jualan. Bumi jeung tanahna tetes diisa. Parantos ka kaula kontan. Be. Mangkani ka panye teh geus jang dibagikeuneun imah teh. Abdi meureun tengah imahna sidawala dapur sigareng golodog. Nyi. Mah pingkeun upami bade barang galeuh teh kudu apa? Naha ieu nu boga imah teh boga anak henteu kudu aya teken nanti anak-anak na bisa digugat bisa eleh dirinya. Ulah disaruakeun jeung meuli kurupuk. Bisi tanah sengketa. Tanah ahli waris. Ye, sing hati-hati lah dina jaman kiwari mah. Dacar ka wacar oge. Dacan. Tah ikutiona mah teu naon. Kaita sering mah ulah pikeureun kana urusan politik. Lain saya ieu imah geus dijual, usaha. Ih. Ku Bapak Silaing, ku Bubuyu Sia. Tak kasih teteh, tak kasih eteh. Kasa dijual, ieu kasih eteh. Eteh mane? Eteh naon? Eteh Sia. Betere. Pitetehun mana? Pitetehun ilaing jadi oi. Rupiah tate. Taya pun adi. Gelis pisannya awewenya. Oh, dijual nate kadia imah teh jeng tanah na. Oh, akan bae dah hak nanu bapak. Tong digugat ken bae. Aku tuh tau ge deka atowe. Daka pemilik kudai kudewek. Nah, apa nate tesi eteh na. Kade siling ulah ayah hate. Seutik oge bisi dosa. Heuh.
Nyaan bogoh pisan uing kayaknya. Ih, ulah teh euy. Ulah teh euy, ulah diomongkeun. Ade. Ulah ngarungal. Da abdi geus acan gaduh bojo, Neng. Atuh kalaresan. Tuh percaya henteu. Anjir, anjir. Lanjut sila ingin pika gitu ta. Tapi ay sia mun seukeut merong teh. Kadeh ka terusan. Ulah leuwih, ulah leuwih 3 menit euy merong teh. Ayeuna teh pecah urang jeung Dah pulang lagi. Dah rasa cakap kau ngancar oge. Nubawi kerneangan. Kakak sih teh. Pria asmara. Pria asmara. Leres. Nuhun atuh. Nuhun atuh neng. Palai kanu kumaha kau ngancar oge teh. Kanu jangkungnya. Kanu pendek. Bisa jadi. Kanu jangkung. Nuh pendek. Badan nu pendek. Badan nu jangkung oge. Nu jangkung bari mancung ya, tapi teu mancung teuing. Asli ngomong make teuing tapi da teu pegek teuing deui. Weuleungna ieu. Tirak ku kudu siling paehan euy di dieu. Aya bahan. Duh, ampun. Aya bala mun siang nguntup ka aing. Palaya kanu mana seuh? Kasaha-saha oge kaula teh rido asal syaratna naon saha-saha pamegat anu kagungan Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Kembang Cangkok Wijaya Mawar eta bakal jadi salaki kaula uluh bijodoeun akang ta aduh berat wah silakan naon pasti emak dianjeurkeun ka kasukar mume naon sabab bapak kapelet ku ieu awewe ngawin ieu meureun kapelet kumaha ka judi ku aing pangna bapak nepi ka nginyeum Kembang Cangkok Wijaya Kusuma teh meureun diolok ku ieu nah eta pasti lain-lain keur ngubaran emak mama di tidak balik bisa jadi dianterkeun paling jerah aduh bisa jadi a goblok semarnya tetap geus kolot dituturkeun ti baheula aing jadi kieu wae yeuh. Ah aing mah aya rek minum-minum aing mah tinggalikeun. Aduh. Tuh deui tuturkeun aing mah siana. Frustasi sia kana kirim. Akibatna kitu. Tinggalikeun. Pasti beureun Semar teh kapalet ku ieu yeuh. Tah kitu kaula nun. Sapraptane pun. Ieu naga Lodrapati nyeta nu ngaran Lodrapati kapidangdung lumampah dugi weh ka itu maritis ari maksad mahana anggrek nyuhunkeun sae sampurasun aya tamu teh ningali aya tamu sampurasun tamun teh wah naon akang naon tuh kitu deukeut atuh. Alah, orang itu ya, gue jeta, ya, gusti tewak wae ulah waka, neng, kumaha, bareng ngiring kalebet, bareng ngiring nyumput sih sekedap, ngiring ke kamar, mangga tenan naon kade ulah puak pao, ada apa, kena, neng bogo kabdi. Ya kasaha-saha oge syarat nama eta we kembang keneh kembang nama pendiri tapi eta neuleukeun oh ya bari ngiri nyumput teu naon mangga sampurasun rampes Walah, Gusti. Aya naon pula? Ieu tina seungitna kastori bari jeung kagelisan ieu awe kakara nempo Allah, Gusti Gotobat. Jadi sakeur hanaang aing ieu. Sampurasun, Nyai.
Ampes. Coba. Ya lira. Laras. Si sita badana tapi lancang mangi kening kasih angin. Kebon serai kebon erih tangkap. Aloh. Di bareng ketang. Sadayana ge tunggal makhluk anjeunna. Toba. Sae. Utek tonggo walang tagar roh peuti gogodongan sadaya tunggal makhlukna kaula mah moal bade ngabeda-beda. Toba. Dupi ka kasih teh saha nu?
upami di persanten ngaran kaula teh Pri Asmara. Pri Asmara. Leres kaula nu. Lain iku geulis pisan ieu awewe duh. Rupi salira geningan mangrupa naga. Saha kakasihna? Lodrapati Nyai. Duh, eta. Senen udah lakang. Hobi mancing. Gitu merawih. Bade jengkar ka mana atuh geuningan? Umawi satadina kaul teh hana angga idong ka peuditina hayu hana ang becageur ka bina-bina. Alah. Naon margina? Umawi akang teh kuninggalna salira enung. Nepi ka bisa nyageurkeun kana sagarupa pasualan. Wah. Hana ang lapar. Gelis kawanti-wanti enak kabina-bina lucu tayo nuruban. Lir widadari lubung surti kahyangan. Keras. Nuhun atuh kaula dipuji. Iya. Nyalir adi dia teh. Kaula nyorangan. Karasan. Lain, nah gede wedus ya wajah. Buah-buah aja. Cicing atuh tong ngomong kok nyumput. Sing cicing wajah. Naon teteh? Kagungan radio di lebat? Laras kaula nun. Ayo manawi teh aya penampakan. Eta teh radio pesawat 2 meteran. Tapi katinggalna antena di mana? Antena nama itu paling ditu aya panginten ti dieu mah 2 km. Jauh-jauh teuing ya. Ke Nyai. Laras nyalira. Nyorangan kaula. Teu acan kawancara oge. Anu mawi kaula teh. Hoyong pisan gaduh cita-cita ti kapungkur kaula teh hayang boga salaki. Loh. Palaikan kumaha kawancara oge teh? Ya kasaha-saha wae oge kanaga ka sato ge mangga kaula teh asal anu miharep ka kaula. Eta awewe teh kumaha cece euy? Wah, do lamun api balegeun euy. Tadu ge awewe matre teh. Oh. Awewe matre pangeretan. Naon eta teh jero teh? Sora naon? Eta nu mojok panginten. Panginten Mamang Boim. Sarang si Sarkanu Jiwa Bahro Ismail. Iya. Drama. Atah Nyai. Kaula nun. Kumaha upami ka kaula bangsa oray kersa dipilileuhkeun ku Akang? Atuh-atur nuhun. Ya. Wah, dola lain pibalegeun buah dongdot euy. Heuh. Nya. Dongdot naon? Dongdot tempak tuturi ong. Nya. Kaula teh hayang kana kumaha oge mangga tapi aya syaratna. Syaratna naon? Saha-saha nu kagungan Kemang Cangkok ku Jaya Kusuma, Kemang Cangkok ku Jaya Mawar eta pisalakieun kaula. Waduh. Yang kan buka kembang wae cece euy. Bapak aing pika kapelet. Nyai, kaula nun. Kumaha upami Akang gaduh tah? Upami salira kagungan ngandung hartos eta teh salira teh panginten pisalakieun kaula. Iya. Aya eta anak. Bog nya jodoh. Kudu ngalalakon aing ngeureuna. Mawa ka disetorkeun ka raja pake kawin heula ku aing ah. Geuna kayak geus jadi pamajikan meureun ka pemilik deui ku aing. Oh, awe beunang. Tugas. Ah, ieu mah paduka samo sudan kalampah yeu. Oh. Moal aya lengkah ka piceun jiga na nyi. Salarasna Akang teh gaduh ari Kemang mah. Mana buktoskeun? Tah, sigali. Tah. Ieu nu kieu sanes. Tobat. Alah, tobat.
naon eta kembang teh aya di dinya geuning. Kumaha mimitinnya euy? Sahabat atuh geuning. Teuing aing jadi teu ngarti ieu. Dola jempelanan ulah ka ngomong. Manehna anu ngaceberak. Kaula ngomong ka batu urang ngaceberak. Kumaha ngaceberak? Teu tarik pangobrolan. Tanya kemang na kelanan kumau pami iya kemang teh kengeng mau ya kengeng naon naon oge tena naon anu penting masalah datenya pengkemang tapi salakin kaula iya beres atau begitu mah kumaha mimitina eta kengeng kemang mimitina leres akang teh jadi semar malih warna akamu bisa mancala putra-mancala putri jadi semar kepercayaan Arjuna teh ka semar tah ditinjem bebeja mah pemajikan negering astagfirullahaladzim dawala karunya cing bapak aing hanas ku aing ditonyok bapak hampura bapak pak kurang ajar dawala kumaha euy ha rontok atuh rontok wae kitu ayeuna kieu carana engke eta awewe eta kembang geus beunang ku awewe ta akak kakara rontok eta oray geuna awewe mah jeung kuring ta kumaha kitu mah sih hayang jadi musuh jeung aing kumaha kewe atuh lah atur mah bisa Sopi ningal ieu teh asli atawa napi palsu mangga tingali wah sagedeuna ge tenaga awewe beureuh. Aduh, leres pisan geningan ieu kemang teh Gusti nuhun. Ya, leres. Asli, asli atuh. Pira ku akang mau barang palsu. Maya palsu. Nuhun kaula nun mangga kaula bade rido sanajan teu acan eta oge mangga bade dicandak ka mana. Ieu ditampi ku kaula mangga asal Nyai kersa kakang. Aya syarat hiji deui. Naon? Kaula teh di rorompok teh teu ngeunah sare, teu ngeunah sare aya penampakan duaan. Aya uka-uka nu hiji panjang irungna nu hiji pegek. Goblok jawewe ka aing. Dilakakeun. Dianggap setan aing. Heuh, dola buru-buru rontok sebelgu. Orayna rontok, orayna rontok. Siap. Ketemu lagi waloh tobat dek lompat ke mana sia Allah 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 kurang ajar bangsat sia numitna ke bapak aing goblok kabina-bina ting sia teh maju loh coba ninggal eta kembang jeneng kumaha kembang ninggal moal nah kabina-bina ting dibikin moal kembang teu dibikin ayeuna keneh ku akang sok sagedeuna ge tenaga awewe ledot seretkeun ka juru sok ari nyama eta tapi ulah waka eta urang lalajoanan heula cepot dawala geuning geuning uninga kangaran abdi urang saksian heula si dawala hayu Pinastika sayang tumampara. Iya inggih. Raden Gatotkaca anu dipiwarang naliti ku Arjuna. Eces jentre pertelang emang bulet. Yen Gatotkaca parantos masang sapta pangrungu. Doh. Sagala rupa kejadian di bumi Semar kadangu Eces jentre pertelang emang bulet. Iya inggih. Wah Semar. Hapunten wah yakin ite ora itea gini si kurang aja. Lajeng Gatotkaca nyiroro ti awang-awanga gunakeun pansa braja. Iya nggih. Atuh ieu oray Lodrapati dugi ka amurasut sirahna kakeunaan teungeulan Raden Gatotkaca. Woi. Kajadian anu kaalaman nu kadenge yakin kalo apa? Nyaah weh. Wa Semar. Dikumaha teteh oray teh gat?
ngeleungit dek pak di paehan ngeleungit jadinya pisan udah waduh gitu pasti jalan nanti naon itu jadinya bahkan bujur mampang mampang mempeng siapa mama aduh kan mimpung lesot iya nah kan kan pun bojo cuma kapi atur kan mau ulah palai kan ah bagian abdi ulah karohan ah kan dia kan itu kembang maka kembang masih gak kena dengan ulah palai kak yungkul ulah karohan ulah karohan ulah gara sujud kanya kasih etek kasih etek kan dia kan kembang yang nama orang sarang weka madukara mak orang sarang ka madukara kaula can persanten di sepeng kuanyin orang sangakin ka Gusti Arjuna ka Gusti Kresna gitu leres on tola abdi api gia wewe kaula ngaping jawa ngawang saya kulan eta abdi bade mula sarah hela orai bade dituri ah lumayan eta nana kulitna iya Neng, kerja kakang tu, ya tenanau, nyan, maka teh teing kewe atu di situ, urang jadi kena masa kalian minta dirapalan kadunungan, jadi bogo kabi, mangga mangga asik asik, nyan, leras. Aduh anjir cicing cicing awewe di ciong cikan wah wey cingsok aduh beres berarti daya kan kaing daya kan aduh WhatsApp di Madukara Arjuna kasumpingan Batara Kresna. Duh, iya iya. Allah. Tapi di dalam namun desa dar Nakurana Kukitu sengama Umada jemar potong Sumakakuran rawuh Raka Batara Nuhunya yang damang Sae kumahanya Sumatera Sae nuhun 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 Barat anu barat Samina usukanange Salamatunya akhirat pagi sedih Nakara aku tersilap Bepanjangan kabimu Bepanjangan kabimu Meser aku pati aku emang Bepanjangan
kadi kek kumaha Haji Subadra teh damang? Nembe pisan Subadra teh damang deui atos, atos. Nuhun. Nanging hapunten Raka Batara, aduh. Naon Haji? Layang jamu sekali Musada kagungan. Ai kitu? Diinyeum ku Semar. Oh, Kemang Cangkok ku Jaya Kusuma. Kemang Cangkok, leres. Kumaha kitu? Diinyeum ku Semar pajarkeun teh sanarek ngubaran pamajikanana. Ai pek ditaroskeun Semar teh teu ngaku. Kumaha tu? Jadi kaula teh nyiksa Semar dugi ka leungitna. Ngandung hartos upami Semar teu ngaku teu ngangkeun leres. Ngandung hartos etap Kembang teh diiwat musuh jadi sana Semar sidik dan Semar eta mah mung jiga. Ai jiga mah jauh ka nya danu nya mah anu aslina. Da saksina seueur sanaos aya saksi eta teh jiga. Sadaya daya kaula nu sampurasun. Saha? Rampes. Yeuh. Kaula nun aya tamu. Pun ye ambang pria kusuma sampun dumu kita tengar saing. Sampurasun Arjuna. Satria kula saha upami dipersayang ngaran kaula teh Bambang pria kusuma. Pria kusuma di mana Satria? Tong naroskeun ti mana ti manana anu penting kaula dongkap ka dieu teh hoyong gaduh bojo. Palai garwaan leras kasaha. Kaula hoyong gaduh bojo teh ka Subadra sareng Sri Kandi. Eta dicita-cita teh Bapak. Ai eta Subadra Sri Kandi teh parantos kawancara oge jatana anjeun. Tayana kaula teh jeung tibata jadi panyakit dek langsung ge ka carogena ka Arjuna. Kaula teh hayang gaduh bojo Subadra jeung Sri Kandi dipasihkeun nuhun dipasihkeun mangga kumaha anjeun salaku salakina tompong kitu anang dipeser sabaraha dedeg sampe rupa hade ai kitu patut teu nganyuk rupa teu menta awewe loba keneh da eueuh deui awewe sajabat ti Subadra Sri Kandi teu aya deui atuh da hate hate mah da puguh hate dipangpelerkeun ge hese Jun. Bisa digantian kusasa. Sanajan loba keur gantina moal sareng jeung anjeun. Ah eta. Aya ku beres. Lamun anjeun bener hayang Subadra Sri Kandi semplakeun letak takatua pakensa. Pegatkeun buuk salamar kaluar geutis satetes amakan sadami kaluar nyawa tina raga. Oh bener. Alus, alus. Raka Batara dina jaman kiwari duwi ka kitu kayaan lumawi. Lawan kunjuk Subadra. Kunaon Gusti Batara Gulan? Kula warga Sakinah we, kula warga Semar. Oh, cacakan jami teu gaduh mah kulan. Cacak jelema teu boga mah nepi ka aduh geus manunggal dina sagala rupana. Leres. Bagja Pandawa boga pawangan model gitu. Mampang mumpung mah. Neng. Da ieu teh Kota Madukara. Ieu teh Kota Madukara, Kota Madukara. Tupe eta teh gedong naon paling eta teh hotel, eta teh nu pun uwa. Cing percanten. Anu uwa, cenah uwa. Taman Muni, Taman Mini teh nu saha cing? Nu saha? Nyata nu saha da teh apa? Hahaha. Ayo segala ditudukeun. Aduh, bageur awewe euy. Gimana kesempatan gitu kok. Rasa merasa tomati.
harinya maha anjen salakina Raden Gatotkaca ngadangu nunangtang nangtang ka Arjuna lajeng nyirorot paman urang payuna paman saya Gatotkaca kayak gitu naon nangtang nangtang paman Arjuna dek menta Subadra Srikandi pamajikan anak di pentaku kaula ngedan anjen ulah pipiluan baik itu kawiwirangan anjen sabodo iya lain urusan kaula jeng anjen tapi urusan jeng Arjuna iya geus jadi urusan kaula kaula salahku keamanan di negara salahku lah tamtama di negara ayah hak pikir ngaman kini kajani ngerti oh pahlawan tega lara tega pati tega bener ya akol aduh mana jago teh geuning kedua kali nenggeul leuleusnya ampun satria leuleus wa wah tulung wa Arjuna tah anak maneh beye kitu tah juragan Gatotkaca leuna meru Gatotkaca wa upaman dikumaha teteh dikepret paman jebret kusak ke putra leuleus ieu paman panuhun ulah di payunan bahaya paman jadi pahlawan kitu patut sanaon-naon geus namru beye sia satria majuah kurang ajar kumaha itu agan teh sanaon-naon jo namru leuleus dolah leuleus beye Beye, hepo kawas tahu, beye teh berarti tage. Aduh. Amina-mina teuing. Awas ari cabok ge kuaing, beye, lain cabok. Anu beye bisa nyabok. Beye teteh. Awas ya, beye. Awas dage. Gatotkaca, we tulung we. Kumaha karasana? Leuleus. Leuleus daw. Waras teu jati-jati tu bakaning waras ruya. Damang. Wa nuhun wa. Ulah jauh ti ua urang lalajoanan heula sakedeung. Sakedap aya priyogi kayanya. Dek naon? Ah aya priyogi we. Dek newak sidawala nya. Nyebut beye dua. Teu genah putra. Danya atuh. Jebret kusak. Dabe ye kenyataan sia wala mah. Jera teu kana disaurkeun wa. Nya sanajan teu kana atos wa. Nyungkeun widi we. Bek atuh. Kepanasaran era disebut beye teh. Oh, kada leundangan. Halah. Naon kan? Luar biasa deuleuh. Kejadian teh satria. Kejadian satria teh mah. Kejadian. Eh. Awas. Ayo, kadieu sakeudeung lalah yeuh mere duit. Gaduh. Gaduh pamasihan. Pangmulikeun udud atuh. Apa dagang mah tara ngarokok? Aeh. Ih. Arah. Hayang. Sapamana sapamati. Arjuna manya salaki Subadra Srikandi kitu patut. Ayo, minta tulung ka sahanjeun. Raka Batara tulungan Raka Batara. Dah urat rawakeun wak Yayi. Yayi Kipeng.
Kaula nun kula kunaon ye ye. Kaula leuleus asa jadi kapuh ka ibunan kapas kahujanan. Leuleus timalan tuang heula atuh ye ye. Yeh, Raka Batara masuk banyol kitu. Nulungan. Kumaha akang nulunganana sangkan ulah kahujanan ye ye. Margi akang teh dina waktos ayeuna. Kalakuan si Dawal. Tapi asa nulungan anak yai. Damang yai. Kumaha dina waktos ayeuna. Usaha dicageurkeun Dawal. Duh Gusti. Tita tadi abdi teh. Agan. Kajampe-jampeng hurak dikaluarkeun ku abdi sangkan agan damang deui. Benda samohon. Nuhun atuh Dawala yeuh. Duit. Bermane. Bisi we imah bisi maneh. Mau beli duren. Nuhun atuh kulan, saya akan belikan kepada duren. Ah. Tapi agehan sabeulah Dawala. Kaseneng dunungan teh duren geuning. Iya. Apa eta mah? Hebat ai. Nah, teu dikumaha kumaha jo cageur. Ari eta Karaton Madukara teh, eta Karaton Madukara teh kenging akang kabanguna. 7 miliar teh diborongna ku Akang. Lumayan Akang keng 1 miliar setengah. Di mana ayeuna hartosna? Deposito. Di bank naon? Bank Samiun. Mudah-mudahan tidak bangkrut. Bageur awewe ya duh ampun. Anyaan aing geus bageur kieu mah dewek nya euy. Ya Akang. Duh, luar biasa deuleuh ka deudeuh nya. Ieu geuning cinta teh. Oh. Ngaran birahi ka kara deui ka bogoh ka awewe. Heeh, bener. Neng, nyaan bogoh ka Akang. Leres. Duh. Raka Batara kedah kumaha atuh dina waktos ayeuna. Oh kitu timalan kieu. Rumaos henteu nyiksa Kakang Semar. Rumaos. Yakin anu maling eta Kemang teh Semar? Da jiga tengening. Yeuh, salarasna anu ngiwat eta Kemang Cangkokuya Kusuma Kemang Cangkokuya mawar teh Trik Pangindra Jala hiji oray. Anu ku Gatot Kaca rek dipaehan teh ngan ngaleungit. Oduh. Upami kitu mah kahartos tah. Numawi jadi ais pangampih teh di dieu supados ulah melengkung bekas dalahan. Ulah getah sarupa teu nete tarajeuning sakabaranung tik larik mapai bukti nyukcur kalungan mapai wahangan mipit amit ngalamen tak landung kandungan lair aisan kaituna supados teu melengkung bekas nyalahan. Leles jejer liat tali teh ulah. Aduh Kakang Semar kampura Kang. Saksasar teh di dieu. Kaula teh atas sasar. Kumaha tuh? Cobi tingali. Ku Akang urang bukakeun eta kedok nu keur nyamuni teh saha. Nepi ka kitu tah pawongan anjeun teh. Lain belik malahan kalah usaha nemongkeun mana nu bener mana nu salah. Hartina tanggung jawab. Cobi atur ka Batara mangga. Sama-sama pada rayu.
teh mah Nyai jadi jodoh ka Akang. Cereureuh. Kula seueur pamenta we margi gaji Akang mah dibatas. Sasasi sakali. Kadang aya kadang eueuh. Kadang-kadang dunungan teh kapan ditunggakeun. Apun nyene. Nyene. Mangga. Alah. Muni bageur ieu awewe diciuman teh cicinge. Tingali neng duh. Kota-kota indah patamanan ararindah itu teh Kang saha lintang teh Kang Eneng. Aya teh taman naon? Teh teh taman mene bola di teh. Ayo nu paling ditunu tadi kalangkung saya tamat taman Ismail Marjudi Marjuki eh nah taman Ismail Marjuki Marjuki daya wisate tanya neng pina stiker sayang tuh mampara iya Dewi Pri Asmara kasabet kucakra udaksana iya nge pulihkan jati pulang kasar dan dia Semar Badranaya. Ada kan sih kamu rene. Tadi tadi jalan anu panjang. Tadi tadi nama ini tadi jalan tol. Naon pangna disebut jalan tol. Margi supir seseurna lalaki. Dalamun supirna seseurna istri mah bawa jalan tol. Jalan naon? Jalan licin. Jalan licin. Bisa gitu, gitu neng. Pilih neng, jajan apa? Nah, jadi kungu mah geus reuneuh. Bawa-bawa reuneuhna mah ku batur ngaku ka aing. Tapi kan bae rido da geulis. Urut si Dodi jiga mah. Waya naon da? Di pelong tingali jang ya teh geus reuneuh 3 bulan ku sia teh deuh ayo urang sare jang teu hararayang teuing meledok wae. Katipu awewe teh Semar paingan ciuman cicing euy. Paingan eueuh rasaan aing mah. Ieu kemang teh ampura Kakang Semar. Ih, teu sawios dunungan. Arjuna maju. Ieu Bambang Pria Kusuma disabet ku Cakra Udaksana dan dia Dewi Siti Ragen Garwa Semar Badranaya. Aduh, Ma. Ma, aduh geuning. Aceuk. Aduh, sadaya daya dunungan hapunten. Mangga sanes palay ka Subadra Sri Kandi. Geralayat kusalira ayeuna parantos biasa diwe sehat nuhun kaula nu hebatna ucing-ucingan Semar aya kitu kolot teh paingan disebut Semar sempengang kenangker mar menyemarakan datna alam semohon ilmu intel apaleun apaleun strategi perang apa komplit ngagunuk di Semar segala rupana komplit kan Semar-Semar ya winangun teh teh laras nya jang kitu we rupina nepangan pamirsa mudah-mudahan etang-etang nyangakeun panglayan ka rute Damang cing engga dararamang cing arageung milik panjang Yuswa rupina sakitu ti Akang kemang tinitik sinibaran sari tutup lawang sigotakah